Ayuhannas al-mayyitu tahduruhul malaikatu. Ketika seseorang sakaratil maut, hadirlah di dinya malaikat. Urang ye bakal sing hade. Ketika dek maut jol malakal maut. Fa idza kana ar-rajulu sholihan di mana-mana soleh. Iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah, pelaksanaan syariatna eueuh anu coceng. Salat, puasa, zakat, haji, soleh lah. Kumaha teh cek malakal maut. Ukhruji ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ukhruji ayyatuhan nafsut thayyibah. Kanat bil jasadit thayyib. Ukhruji hamidatan wa abshiri biruhin wa rayhanin wa rabbin radin ghairi ghadban. Cak malaikat, hai ruh keluar anjeun. Ukhruji ayyatuhan nafsul mutmainnah. Ukhruji ayyatuhan nafsul thayyibah. Kanat bil jasadit thayyib. Bari dicekel tak ku malaikat. Bari dicabut lalaunan, hai roh keluar maneh lalaunan. Roh nu bagus, nu seungit, nu aya dina jasad nu seungit. Kaluar anjeun sebab anjeun mah sanajan kukumaha ge hamidah terpuji. Ulah sieun bungah anjeun biruhin wa raihan wa rabbin radin goiri qodbat. Allah sukaeun jasa ka anjeun jeung teu bendul. Hai gara keluar. Fala tazalu yuqalu laha dzalik hatta takhruja. Teureun malaikat bari nyabut teh Allah ridhoeun ka anjeun ulah sieun-sieun. Dicabut. Tenang maneh Rabbin radin ghairi ghadban. Mantak jara senyum. Mantak mayit teh senyum lantaran malaikatna ngomong kos kitu. Tenang bae keluar. Terpuji anjeun mah keluar ge. Jeung sing bungah lantaran pangeran ridhoeun ka anjeun. Eta teh terus bae datang ka hatta takhruja keluar. Dengan senyum kadeleuna marah mah aya nu dibere pandangan surga nyana asa isin keluarlah cai mata ku teu pantes rarasaan teh hirupnya sakedeungnya ibadah kos kieu tapi dibere bakalna itu surga nu pohara rasa isin aya ceriknya ku bungah jeung ku isi kaluarlah roh jasad mah dicecerikan ku anak ku pamajikan mun salaki teh mah ku handetolan ku dulur kabeh tatangga kararumpul eta mah bangke ieu roh dibawa ka mana summa yu'raju biha ila sama tu ditaekeun ka langit. Begitu datang ke langit pertama fayastaftihulaha malaikat minta dibukakan lawang fayuqalu cak penjaga man haza saha ieu nu dibawa fayaquluna ngomong nu mararawa teh fulan bin fulan ki anu putra anu ieu mah coba ningali heula bukuna coba ditinggalikeun bukuna geus tanggung jawab kula cek malaikat
ulah aya dipersulit ieu mah. Oh ya geus kos kitu batu. Ditu dibukaan deui bukuna ge teh. Geus teu dibukaan deui japanan malaikatna langsung nu ngomong atuh. Geus geunaan kos urang deuk kapanggih jeung presiden nu mawana Kapolda atuh ngeunaheun. Tapi lamun nu mawa hansip dipersulit. Kan Kapolda nu bawa. Oh ya langsung. Malah geus aya stikerna atuh. Weh, geus aya stiker sagala rupa. Tina mimiti mobil lagi geus aya stikeran. Oh langsung. Waduh, langsung. Ieu geus sarua. Bulan bin bulan. Coba lihat surat-surat. Geus teu kudu dipersulit deui. Deuleu stiker tuh, stiker Golkar kan. Aduh, masyaallah. Ulah dibawa sia Golkar ka langit. Bahaya sia. Dijejak bisa sia ka walai. Kubata cek malaikat di luhur marhaban bin nafsit thayyibah kanat fil jasadil thayyib. Selamat datang untuk ruh yang bagus, yang wangi, anu aya dina jasad anu bagus. Udkhuli hamidatan wa absyiri biruhin wa rihanin wa rabbin radin bi ghairi ghadban. Kaula ge geus diamanatan ku Gusti Allah lamun aya roh nu model kieu mah titah dilangsungkeun atuh langsung. Wala tazalu yuqalu laha zalik terus bae. Di langit kedua kitu keneh. Cak penjaga langit kedua ulah geus titipan lamun aya ruh model kos kieu mah kita dilangsungkeun we dibukakeun langsung bat. Naik ka langit katilu. Di langit katilu ge penjagana geus nyahoeun lamun aya ruh nu model kos kitu kita dibukakeun lawang langsung. Langit kaopat kitu keneh. Ulah geus titipan lamun aya ruh nu model kos kieu kita dibukakeun tanpa ditanya dirat dibuka. Terus hatta tantahiya ila sama'is sabiah datang ke langit nomor ke-7 langsung ka ditu. Ya Allah ya Rabbi datang ka ditu di alam ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah aing nyaho salila hirup anjeun. Waktu di alam dunia, waktu di bumi aing nyaho kahirupan sia. Dina urusan-urusan naonna geus teu kudu dicaritakeun aing anu nyiptakeun sia teh ka mushola, ka masjid, ka majelis salim, mauli dan rajaban ngaji jeung sajabana. Batur aya kesulitan ditulungan ku sia kapan kitu keneh aya nu perlu bantuan ku sia dibantuan aing geus leuwih nyaho nu mantak aing suka jasa ka sia. Geus kuari mah balik deui ka ditu. Maneh kuari geus aya di alam barzah tuh jasad maneh kuari deuk dipandian geura ka ditu turun deui saheng jelema di handap. Masya Allah karim asa sandek-ndekeun ieu nu kolot mah asa moal kebal deui teh ati kitu rarasaan asa aing moal kebal teh kos kitu tah deres tah lamun kos kitu mah ngeunaheun jasa pan. Aduh komo nu geus diabetes darah tinggi geus aya, bobogaan geus teu hudang-hudang. Ieu mah aing mah asana geus moal kebal deui. Cepet ya ka kapanggih kos kieu tah ieu teh cepet. Nah, Gusti Allah nikmat amat karasan. Ngeunaheun jasa. Dipandianlah mayit nyana milu ka tempat mayit, tempat mandian di luhur. Nyaho nyana kitu aing, nu mandianna saha nyaho jasa. Udangkeun, diukeun, balikeun nyaho. Beres dipandian dibawa ke pertengahan geus disiapkeun boe. Langsung ditenden di luhur boe. Kapasan, kapas nyaho urang neuleukeun roh urang teh itu aing teh keur di kapasan ku saya ku Amil. Oh, cincin aing dicokot ku Amil. Aduh. Sial ta Amil. Musim cincin nyokot cincin. Bungkus ke hiji, bungkus kedua, beres asup roh urang ka dieu bungkus ke tilu, mun tilu lapis nyahoeun nya mun 2 lapis bungkuseun ka hiji asup ka dieu langsung dipocongkeun talian urang saya di jero dieu set talian pas pocongkeun reketak nu kenceng pocongkeun reketak masyaallah. Ndek saha bae model kos kitu. Pengusaha kos kitu. Petani kos kitu, pejabat kos kitu, kiai kos kitu, ustad santri kos kitu. Geus puguh eta mah nya mah salaladar jawara ge geus kos kitu bae. Tukang cimplong gitu bae.
geus kabeh dipocongkeun bawa diasupkeun ke jenazah kerangka langsung bawa kamu sholat ke masjid atau di mana mulai di sholat urang di dinya ngadenge urang teh ngadenge masya Allah iya salatan sholli ala hadzal mayit ngadenge Allahu akbar termasuk lamun di dieu nyana bagus nu geus dibuka lawang langit ka luhur doa nage langsung dibuka blak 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 ka luhur masya Allah ngeuneun luar biasa beres didoain geus hayang gegeraan sakumaha urang dipangantenkeun sanajan loba jelema ge hayang geura baralik we teh jelema teh sia jasa sagala ngobrol sagala nu geus teu betah aing ngadenge suara jelema teh hayang kokonci bae geus alamna nu beda nah beres kubu mentak di Jakarta di kitu nu sok urang dizarahan teh luar batangnya nama kaluar ti heula ku hayang gegeraan mentak disebut luar batang Habib Abdurrahman teh kaluar ti heula Masya Allah kari sukeun ka jero bukaan urang aya dinya karasa bacaan gelung 7 kitu inna anzalna tenden dina sirah tenden di beheung tenden di pundak tenden di dieu dina cangkeng di bujur dan lain sebagainya saya gegeraan we urang teh gegeraan sebab urang geus kapanggihpan jeung Gusti Allah sebab di jero kubur teh bakal aya naimul qabri kanikmatan kubur geus bayang gegeraan biasa tak kakarak di kitu-kitu doang eta urang mah kadeuleu da poek nyana geus mulai nyai-nyaian caak kakarak di pasangan doang nyai-nyaian caak langsung korolak kos gitulah kuari mah jelema anu ngabohongkeun ka Gusti Allah innal ladzina kadzabu sa'nyana jelema anu ngabohongkeun bi ayatina ka ayat kaula ngabohongkeun kana ayat ketuhanan teu percaya pangeran teh Allah kafir musyrik munafik innal ladzina kafaru bi ayatina sa'nyana jelema anu ngabohongkeun kadzabu bi ayatina teu percaya kana ayat-ayat percaya tapi teu ngalaksanakeun bae kawarahim cak Allah haram mabok terus baik cak Allah haram zina terus baik cak Allah haram maling terus baik korupsi terus baik malah tinggal sholat teu pernah sholat jana teu pernah puasa teu pernah zakat asarek lila bae hirup teh nah iyalah jelema nu ngabohongkeun ka ayat kaula wastakbaru anha sombong adiguna teu daek sujud ka Gusti Allah la tufattahu lahum abwabus sabar ketika paehnyana cabut rohna kubaha eta jelema nu kos kitu fa iza kana rajul suan di mana-mana si jelemana ieu buang kawarah model tadi gola malaikat nyabut nyawana ukhruji ayyatuhan nafsul khabisa kanat fil jasadil khabis hei lu bau ku aing kambeuna ru anu jores ya ru anu buang kawarah nu aya dina jasad anu buang kawarah keluar sia bari cabut keluar sia sekaligus diasupkeun di dral hei anu buang kawarah cabak bau sia nu aya ngancik dina jasad bau dijorek keluar sia ukhruji sat kajrokeun deui masya Allah karim kaluarkeun loba nu ngajoak
lantaran malaikat ngomong kos gitu boro-boro keur sakaratil maut cacak-cacak urang dicarekan ku tatangga, urang dicarekan ku bos, urang dicarekan ku polisi, urang dicarekan ku jawara, ngageter-geter nagelain lalagaan. Ieu makan terakhir ieu mah malaikat nyarekanan ka urang. Hei, loh, nubuan kawara, tol sia goblok sia. Bau aing ngambeus sia, nu aya dina awak sia bau jabrek goreng. Keluar sia, sat. Salangapna geus hese nyaritakeunana. Dedeleuanana geus hese nyaritakeunana. Teu kudu dibere pandangan neraka ku dicarekan ku malaikat lagi geus lain lalawara. Keluarlah roh, sat. Bawa ka langit tugas malaikat. Datang ke langit pertama ditanya. Nyana tetep minta dibukakeun lawang, buka pintu cek nu mawa ulah tugas. Man haza? Roh saya. Roh jawara. Ada lo kaya coba buku dari bawah. Dibuka, Golkar aya. Waduh, korupsi aya di dinya. Eceng gondok aya. Waduh, geus macem-macem. Gas, aing dititipan ku Gusti Allah. Ketika aya roh nu modal kieu teu meunang ditaekeun ka luhur langit kos kieu mah. Embur aing, maneh tugasna tugas bae bawa deui ka handap. Bawa deui. Aing teu beunang jalan mana bae teu bisa naek ka luhur. Ieulah ayatna. Innal ladzina kadzabu sanyana Yahudi anu henteu percaya ka ayat kaulan wagung. Nasrani nu ngabohongkeun ka ayat kaulan wagung. Konghucu Buddha Hindu berbagai agama anu kafir ngabohongkeun ka ayat kaulat tentang ayat ketuhanan. Kitu keneh jelema-jelema ai iman mah iman ka aing cuman teu make kana aturan-aturan aing. Geus dijelaskeun eta haram tapi ditabrak bae, geus dijelaskeun eta teu meunang tapi ditabrak bae. Deureuh teu nyaho pan ieu mah nyana nyaho. Ngenggelenggeng unggal radio, unggal televisi anu ngajelaskeun kitu keneh pengajian bahwa mabok teh haram, nyana tukang mabok zina teh haram tapi terus bae maling teh kapan haram tapi terus bae menganiaya teh kapan haram tapi terus bae kadzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama, teu bisa dibuka lawang langit, teu bisa sama sekali. La tufattahu lahum abwabus sama. Cek malaikat aing dititipan ku Gusti Allah roh lu modal kos kieu teu beunang liwat ka luhur. Turunkeun ka handap. Ialah idza urija bi arwahihim ilaiha ba'dal maut. Ketika ditaekeun rohna ka langit sabada maut fayuhbatu biha ila sijil. Malaikat anu nganterkeun roh tersebut ka luhur langit. Langit pertama teu narima, otomatis dibawa we langsung ka neraka siji. Tempatna ka ditu berat aing mamawa sia tah tempat sia. Kunaon aing dilojokeun ku sia cek malaikat. Berat aing mamawa sia. Cicing sia di dinya. Cak roh ulah waka di dieu lantaran kula tuh candi kubur. Anterkeun heula ka ditu ka imah. Loba hayang. Sagala men tadi anterkeun. Tuh kula ge mun nyaho mah lempang sorangan ngan teu nyaho. Aya. Elek malaikat. Malaikat teh kudu ngalengka. Tak cicing ti sia. Neuleuh nyana. Oh, tu jasad aing. Aya nu calangap bae, nu mendelik bae. Kruh kafir teh kos kitu. Kitu keneh jelema-jelema nu maksiat ka Gusti Allah. Ih. Kunaon aing calangap bae sakieu teh. Nya ngomong sorangan. Di pandian langsung beres. Bawa ke pertengahan langsung dibungkus. Tetep bae nyana asup ka dinya.
nu jore nu bagus asup bawa langsung ke kubur mulai ngejoaknya di jero kubur sebabnya nyaho bakal disiksa hawa kuburan geus karasa kunyana kakarak asup ka kubur doang geus panasna luar biasa poekna nu pohara jasa langsung ditatabankeun beres korak nyana ngajerit sabenerna mah meronta nyana teh wah aing bakal disiksa nyaho jasa panas bos beres iyalah roh anu la tufattahu lahum abwabus datang ka irahanya na disiksa datang ka terus di alam barzah teh datang ka kiamat ente eren disiksa dibonggol disiksa dibeulem di jero kuburan teh terus bae disiksa masyaallah karim lu tadina di dunia sesenangan hotel main hotel rencana makan isuk-isuk di Inggris sore-sore di Prancis wah mun di urang mah Jakarta Bandung Surabaya terus-terusan lu tadina transaksi berbagai kota di tempat transaksi lain sakadar transaksi eta teh untuk melampiaskan hawa nafsuna pesen wanita-wanita cantik waktu keur di dunia teh masuk Jakarta aya orang Jepang hayang orang India tinggal ngebel bae hayang orang negro sekalipun aya terus keur di alam dunia na kikituan bae keur mamanehanna nama memang kafir duniana nya nama kafir mah ieu nu iileuneun anu jada jadi pejabat tinggi teras atas tapi nyana henteu melu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim nyana jadi gubernur nyana jadi bupati nyana jadi camat nu teu melu kana aturan-aturan Al-Qur'anul Karim nu aya hanya pelampiasan nafsu jeung nafsuna bae ieu hatta tufattahu lahum abwabus sama anu tatadina di alam duniana terus bae perpajakan teh dilag-lag bae kumanehanana padahal kan eta teh haram tapi kan geus aya aturanana ieu mah janagara pas kitu sabodo ieu mah keur carita Al-Qur'anul Karim atur Gusti eta mah urusanana urusan dunia tapi Allah ngajatakeun haram teh kos kitu sakadar supaya nyaho bae bahwa pajak teh haram asal haram la tufattahu lahum abwabus sama modal sia bal dibukakeun lawang langit korupsi sia sejadi-jadina asal nyaho bae saya balain dekat larang aisyah ke araya mah baik baik ya la tufattahu lahum abwabus sama aisyah daek mana zolim hai jadi polisi hai jadi abri hai jadi pemerintah zolim rakyat ku siap ratus siap ke kawasan baik siap make aturan-aturan Yahudi jeung Nasrani nu ngalarang selalu bisa ngalarang kiai mana nu ngalarang ustaz mana nu ngalarang rakyat mana nu ngalarang kerbojohna sia kerboga ka kawasan bae sia la tufattahu lahum abwabus sama geram modar sia ngajelaskeun tah Al-Qur'an lain tah aing mah ngan sakadar ngajelaskeun doang geram modal sia DPR geram modal sia pejabat anu sok ngazolim ka rakyatna bae sia la tufattahu lahum abwabus teu percaya paek sia kuari buktikan Gusia sok geura ayo mun teu ngaji pan urang teu nyaho ku ngaji ge alhamdulillah cak DPR kaduh ngaji aing pae minggu hari aing moal ngaji ulah ngaji sia abeh ulah nyaho abeh leleb sia disiksana je parangsana tah geus saya parangsana tah emang kumaha gitu ayo sia bawaan ku sia kiai berean ku sia nu daekeun mah abeh saruana engke di dituna je parangsana datang deui bae parangsana tah ieu sih ada lain lalawara ieu la tufattahu lahum abwabus nu mantak guru-guru ngomong lain hiji lain dua keur ngajabat di Indonesia pae masya Allah nu mantak Gus Dur mah Gus Dur dasar jelema luhur ketika manehanana di demo tita turun eta teh lamun deuk naik babari jasa saja kasalahan anu jelas mah eueuh geus eueuh dijelaskeun lu mantak ansor kabeh
nu mantap kabeh tentara dek siap ngabela Gus Dur, termasuk 70% polisi ngabela Gus Dur. Geus puguh banser mah, geus puguh pangerdu sama siap untuk membela Gus Dur. Gus Dur rembung kunaon takut mati cek dia. Paeh aing jadi presiden kumaha engke tanggung jawab ka Allah. Ieu ge aing sakieu geus teu kumaha engke. Ngan pan nyana geus bebeja. Mun ditanya cek Gus Dur, aing mah di jero kuburan siapa nama? Gus Dur. Apa pekerjaan? Juru dakwah. Kapan dakwahnya? Melalui jabatan presiden saya dakwah. Berhasil atau enggak? Yang tahu yang satu, kamu jangan tanya-tanya saya. Gus Dur mah bisa kos gitu ya tanya nama. Yang jelas saya adalah juru dakwah, catat oleh kamu. Makanya ada kita jadi presiden, kesalahan tetangga gue, kesalahan. Makanya saya mah tidak ada yang dibenci. Soeharto, saya tidak benci. Amin Rais, tidak. Itu sudah gerak Allah, tidak ada yang dibenci. Saya mau diselamatkan oleh Allah, cuman melalui Amin Rais. Ya jelas kos gitu doang. Kan itu mah di nomor di setting, di videokan, jelema kabeh. Satu-satunya yang menurunkan saya adalah Amin Rais, suruhan Amerika. Tapi saya tidak benci, justru melalui Amin Rais lah saya selamat. Nanti saya di sorga. Takut gitu na doang teguat aing mah. Tungtungan dah. Embungan ya nama salamet ya. Tanda keselamatan anak datang ke kuari berduyun-duyun anu ziarah sanu nitah. Ya kalau urang mah di ditu aya paeh jeung embung batur kita tangga ge embung jarah. Itu ge kiai anu bogolana hebat gara-gara ka Golkar kuari murid embung jarah. Tapi Gus Dur terus baik. Datang ka geus aya nu sapoe di dinya zarah teu kabagian teh balik teu bisa zarah hadiah di mobil bae. Lain sa mobil, 2 mobil, puluhan mobil nu hadiah di mobil bae datang ka kuari. Terjadilah pembongkaran lantaran kehujanan. Utuh Gus Dur. Geus dibuktikan ku Gusti Allah. Nu mantak hese nyaritakeunana. Sebab ka Gus Dur mah musuh bae rindueun. Kuari eueuh Gus Dur saha nu bisa mencairkan, nu bisa mencairkan tentang MPR, tentang DPR, tentang kabinet dan lain sebagainya. Urang ge cangcaya bisa entan teu isi ngajalankeunana. Lantaran cewek malulu konde be pagede-gede. Aya nu susuna gede pan eta teh. Waduh, Ki Pudoli mah lain leuleuh banget deuleu susu pan. Teu beres tah mah. Geus pas ini bae jeung Haji Pendi, sing sabelah yuk deuleu tolol. Aduh, itu beres. Ya, baiklah tufattahu lahum abwabus sama. Moal dibukakeun kajen ku kumaha ge. Nu mantak loba jelema ketika maca Al-Qur'an ngadengekeun kiai nu jadi polisi aing hayang pensiun dini. Nu jadi PNS aing hayang pensiun dini lah neuk ngaji bae. Aya loba jasa teh nu kos kitu di Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk di Banten ge. Aing hayang pensiun dini Inggris jasa besi paeh teu nyaho kapan paeh mah engke paeh keur ngagugulung hukum-hukum Belanda la tufattahu lahum abwabus sama. Masya Allah. Datang ke akhir hayat di sana, datang ke kiamat. Setelah kiamat wala yadkhulunal jannata fi sammil khiyat wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamal fi sammil khiyat. Engke kiamat sanggeus kiamat diganti taneuh teh eueuh lautan dataran kabeh. Eueuh gunung, eueuh tangkal kayu, panon poe hanya sahasta. Didinyalah hararuda digiring melalui amalna masing-masing keleup. Anu paling indah mah lempang teh para mursalin, nu paling indah mah para anbiya, nu paling indah mah para aulia Allah, nu paling indah mah para ulama-ulama sholihin. Yauma yas'an nuruhum, dina poean berangkat lempang ti kuburan masing-masing melalui cahaya ilmuna masing-masing, cahaya ibadahna masing-masing. Pur mursalin manggeus puguh pilihan Allah jelas, anbiya ge kitu keneh para nabiin,
ialah para siddiqin, para syuhada, para sholihin, aulia-aulia Allah cararangnya nama eueuh geneuk maleuk ilmu nu kuari dibikeun ku Gusti Allah dititip ku nyana di ropea rempaneun aya ilmu teh ieu titipan ti Gusti Allah embung nu haram dihalalkeun nu halal diharamkeun jeung teuing jair hage bakal paeh ieu deuk disampaikeun bae haram-haram halal-halal makruh-makruh sabodo teuing nyana mah hiji bae hayang meunang ridho Allah geus sabodo teuing jelema deuk nyerieun deuk henteu teh aya nu kasinggung DPR aya nu kasinggung eta mah pejabat sabodo si aya ngarasa kasinggung mah ieu mah ti Gusti Allah nyana mah terus bae sakumaha kareta api ngajek-jek bae jutu katarajang ambalayah loba anu parargat loba terus di akhiratna engke yauma yasanuruhum cahaya ilmuna jeung cahaya ibadahna caang. Nah iya lu buang kawarah tadi kafir mah para roek teh nyaho jalan musyrikin teh nyaho jalan kafirin musyrikin munafikin kabeh teh nyaho jalan termasuk jelema-jelema nu maksiat teh nyaho jalan kulantaran teh nyaho jalan atuh nu ti kaler ka kidul nu ti kidul ka kaler nu ti wetan ka kulon ka kulon ti kulon ka wetan watu ambalayah nyana silih tanya di kabar sia kami mah ka kulon heuy lain ka kulon masar mah tu wetan kulon aing geus si wetan da ka kulon ambalayah watu nu ti kaler ka kidul nu ti kidul ka kaler cak nu di kaler di ka mana ka masar mah di ditu di kidul aing urang kidul cak nya da kaler sia aing pan urang kaler eueuh masar mah teu nyaho jalan iwan tapi anbiya mah dipanggil ku Gusti Allah mursalin dipanggil siddiqin syuhada kitu keneh para aulia-aulia Allah kitu keneh ulama-ulama sholihin anu tanpa pamrih keur di alam duniana cang yauma yasanuruhun cang blak di jalan kapanggih jeung nu ngalamun sia ngalamun Aisyah ieu mah mama kan anu keur teu ka Golkar kan henteu mama milu ayo sia milu di dieu milu di dieu tah milu yauma yasanuruhum murid-muridna marilu dina cacaang ilmuna marilu kabeh berangkat ka mahsyar brek datang ieu mah mamanya lu keur asup ka Golkar lo bawa omong atuh paingan poek mama sarua ieu mama ge poek ieu emang mama teu tobat sia ngomong-ngomong tobat aji urang ka mana aing ge puyeng puguy teu nyaho arah ka mana ieu mama si keur ieu ka Golkar ulah ngomong ka kitu tolol aing keur bingung sia ngomong ka kitu tambah bingung aing lain kula ge pan diajak ku mama cak mama cenah engke urang babarengan di akhirat tah ieu ka mana ya pasti ka neraka geus kieu mah sia tah mama Golkar aduh nah iyalah datang ka masa para mursalin karena ngadagoan anbiya siddiqin syuhada aulia sholihin tararenang ulama darariuk di hareup kararieu silih tanya di ditu teh eueuh bae kasusah sebab naon sebab di dunia geus dijelaskeun ala inna aulia Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun eueuh sieun eueuh prihatin di dunia jeung di akhirat akur bae di duniana eueuh kasieun sugan sieun ka jelema teu sugan sieun ka momonon henteu eta mah cenah ka kuntilanak ya remeng-remeng menyak walisin ka kuntilanak nah eueuh kasieun la khaufun alaihim wa lahum yahzanun wae nyampekeun digaekeun deuk henteu eueuh jelema nu ngadengekeun cacing kitu walimah aing mah jeung cacing ge bisa bae geus pokona mah cacing keur naon maneh tiis cenah cekeuna ieu di jero embel budak bari teh nyaon embel sia tiis biasa keluar atuh mangga nanya cobaina ka kiai nu ngeridit kiai tiis apa panas can kabayar kreditan panas eleh ku cacing bade ditanya tiis sakeuna di embel kiai nu ngeridit panas eleh ku cacing tolol kiai eleh ku cacing blon panas sakeuna tuh
wali badak jeung saha bae ya jeung jin dakwah teh wali mah jeung hewan ngobrol akur eueuh masalah sugan aya rempan sugan aya sieun teu aya nah iyalah di akhirat jelema-jelema anu ngabohongkeun ka ayat Allah adigung sombong teu daek nuturkeun aturan-aturan Al-Qur'anul Karim di akhiratna la yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat ngabahasakeun lagi pohara supaya kaharti ku urang cek Gusti Allah eta jelema anu ngabohongkeun ka ayat-ayat aing kafirin munafikin agama-agama di luar agama nu dipikaridho ku aing termasuk jelema-jelema nu maksiat sementara mah ini bakal diasupkeun ka neraka wala yadkhulunal jannata moal ararasup ka sorga hatta yalijal jamalu hingga onta asup pisamil khiyat dina liang jarum maksudna naon nyontoan ku moal-moal asup ka sorga sakumaha moal asupna onta ka liang jarum sok kira onta dedetkeun ka liang jarum moal asup onta ka liang jarum lantaran onta mah gede liang jarum mah leutik sakumaha moal asupna onta ka liang jarum sia ge ku moal asup ka sorga percis kos onta moal asup ka liang jarum moal asup ka sorga kajen ku kumaha urang lamun ngaji tauhid teh kapankeun nyaritakeun maha kawasa Allah kumaha kakawasaan Allah lamun dunia diasupkeun ka jero endog mampu heuntang teu atawa onta asup ka liang jarum mampu heuntang teu keur nyaritakeun kudrat Allah atuh mampu Allah mah imma ontana dileutikeun diasupkeun ka liang jarum wa imma liang jarumna digedekeun atuh Allah mah maha kawasa eta keur nyaritakeun kakawasaan Allah ngali mah keur carita pas-pasanna onta diasupkeun ka liang jarum poal asup sia kajen kukumaha ge dunia diasupkeun ka endog moal bisa komondok puyuh mah leutik tapi kuari mah lain soang bae nu endogan jelema ge endogan aya bahasa moal aing moal nurut datang ka orai jangjangan sarua tah bahasa aing moal nurut ka sia datang ka orai jangjangan moal aing ieu ge sarua datang ka onta asup ka liang jarum moal nurut aing mah ieu teh sarua takos kitu teh sarua nah aku moal na ieu ge sarua ku moal asup ka sorga sia datang ka onta asup ka liang jarum kunaon eta teu mungkin onta bisa asup ka liang jarum sebab onta gede liang jarum leutik ieu ge sarua moal mungkin si asup ka sorga sebab sorga mah tempat jelema anu soleh sedengkeun sia toleh jelema kafir ku moal-moalna kos moal asupna onta ka liang jarum masyaallah bahasana pohara jas wa huwa ghairu mungkin fakadza dulu lamun onta teu mungkin asup ka liang jarum nu leutik kitu kene kafirin musyrikin munafikin moal asup ka sorga pasti moal asupna ieu kedahsyatan siksa Allah wa kadzalika seperti kedahsyatan siksa Allah eta lah najzil mujrimin kaulah ngabales ka jelema-jelema anu daroraka bil kufri dengan kakufuran ari eta mah jelema nu maksiat ka neraka namangan diseseh doang diseseh model DPR ka neraka model MPR ka neraka model pejabat ka neraka kunaon cenah kiai kok ka neraka lantaran ngagugulung lain ilmu Al-Qur'an tidinya bae geus wa lam yahkum bima anzalallahu faulaika humul khasirun nya ngagunakeun ngutak-atik hukum teh lain tina Al-Qur'anul Karim geus neraka berarti yakinkeun eta lamun teu yakin eta ente ngagelok berarti kudu yakin neraka berarti pejabat neraka aing mah yakin jasa bakal ka neraka lamun teu tobat je cenah kitu amat emang kitu aing mah kitu bae aing mah geus lamun teu tobat mah cilaka bae mun tobat bisa tuh bisa aya tobat mah carana tobat mawa sapi sia ka aing aduh eta kiai cenah belian nya sih ka Golkar ge disogok komo ieu ka sorga atuh
duka surga tuh mah sapi-sapi aja ceneh ya rugi aing atuh. Bener di alam dunia cilaka kawehan diseseh doang ya mah ya lurah pae misalnya mabok hadinya na zina hadinya na kan neraka tah nah ku malaikat dicekel bukna digubiag gubiag engkenya na bebeja ke malaikat malik gedekan sama warna budek ngancul jangan ngomong lurah di aduh panas ulah ngomong sia keur ieu geus sia zina teu ngomong halo jangan ulah panas teh sia malaikat panasan deui tambah mana geus lalecet cenah kakarek lecet digubiak di war daripada loba gawe aing mending dijejek bae kana war aduh Allah eta kagara kelurah itu komo bangsa nah mau diceritakeun pokoknya ya Allah ya Rabbi Gusti kumaha tadi neraka lahum jahannam mihadu wa min fawqihim ghawash kafirin musyrikin jelema anu maksiat digejeburkeun ka neraka moal diasupkeun ka surga di neraka diberi penghormatan ku Gusti Allah sakumaha keur di alam dunia lamun nyana di dunia masuk hotel keluar hotel mun carita hotel di Jakarta aya nu sapeting 3 juta 5 juta 10 juta 15 juta eta keur carita daerah Jakarta di Bandung kitu kene Surabaya kitu kene lamun ka ditu mah ka luar negeri anu sapeting 100 juta anu 500 juta sapeting anu 500 juta kieu cenah mah lamat atuh sia mah jelema susah teu nyawana naon mentek sekali-sekali atuh jadi jelema sugih. Kumaha itu kok mahal amat lain masalah tempatna urang datang ka ditu geus dipapageun make Rolls di lapangan udara ge di jero mobilna ge geus eueuh carita panas asena ge ditanya hayang sakieu leuwih apa dikurangan di tukang awewe geus teu make kutang-kutang acan aduh emang kumaha emang sia paling ka losmen harudang itu sapira losmen itu batur mah datang ka ditu langsung disayagikeun berbagai menu besi urang teu betah menu daerah Indonesia dibere menu Malaysia dibere menu Singapura dibere menu Australia sadunya menu aya kabeh kos kitu mata kula teu betah harita jadi jelema sugih kesel loba aturan didinya awewe ambalaya sadunia aya titah milih dimerekan disusuna di dia Indonesia disusu dimerekan di dia Jepang di dia India waduh Amerika Australia wow udah siapa dengar cerita ti aing we nyahelanan lah Masya Allah lantak aing teu betah itu sakos kitu neraka cak aing ngan eta mah keur sugih bae baheula dah emang kumaha itu lalakona eta sahabat atuh eta du di hotel eta bisnis ge bangsa bisnis lain cara bisnis toge tempe kos cari itu atuh bisnis ge jual beli senjata adnan kasogita nu sok di bisnis ge bisnis minyak berbagai negara-negara bisnis geus lain bisnis utuh bangsa bisnis batu bara aduh bisnis emas tono mutiara Masya Allah orang mah kuari lamun carita batu cincin bae ge di mingguan nu 1000 nu 2000 ambalaya dipakai ku urang saminggu baik di ambean bau bentak
batu lagi geus teh nyaho asli teh nyaho sintetis geus nyaho plastik pokokna mah nu penting mengkilap bae geus lah lompat orang ke Jakarta tunggu nanti pemainnya datang jol ti Australia jol ti India mawa nyana jamrut India mawa nyana batu Australia mawa nyana batu tiki itu berbagai negara anu ruby asli ruby binur sebetulnya oka ruby binur kan kemudian tuh naon gitu ngaranna sapir oh datang tanya ieu nu leutik ieu 100 juta nu ieu 300 juta nu ieu 500 juta nu ieu 1M nu ieu 2M atuh pan urang ngomong bisnis kos gitu pogo ieu mah ge doyong ieu mah keur carita bae di Jakarta teh kos kari itu bisnis teh kelas-kelas batu mutiara Masya Allah lain lalagaan mun urang masih kene kurang puas kene we nanti sebentar lagi telepon berbagai negara-negara urang mah tuh paling hebat Kalimantan ya paling hebat batu Garut ya atuh akur bae hejo cara jamrut atuh lain deui kadarna tapi kan urang geus merasa puas bae Garut ieu waduh luar biasa pohara wah aya deui batu teh ieu batu lode ieu mah hideung keneh ke saminggu bakal hejo angel ternyata tahunan ieu nu kerlep-kerlep ge ieu kali baja aju dibaca ku jelema anu cadel kalina ieu maja teh kos itu teh maya maja ya Allah diproduklah di luar negeri kalimaya Australia kalimaya India jol datang ke urang kaliru urang oh iya kalimaya iya mah India oh iya mah kalimaya oh iya mah Australia iya mah kalimaya iya mah Singapura dibuat sedemikian rupa asli nama di maja Masya Allah hayang sabara karung nyokot sia di ditu hambalaya di maja bawa kurang ka dieu ja teuting seger lipat terus mah nyokot lah di luhur jalan tetep mahal nu asli nama kalimaya nu asli nama teh bisa dijual kituan bae tetep bae aya pemain-pemainna datang langsung ti Jepang datang langsung ti India aya bosna di Jakarta teu meunang diproduksi di Indonesia bawa langsung ke Jepang dibuatlah di Jepang sedemikian rupa dibawa deui ka Jakarta na tadina meulina nu segede kieu teh di Jakarta mah di kalimaya di maja paling ge nilaina teh 100.000 200.000 segede kieu geus diproduksi di Jepang dibaguskeun jadi 500 juta mentok mahal amat kalimaya neangan orang di maja nu mahal aja atuh mahal bisa sia maneangan ka maja deui paling ge kebo aya di ditu geus kaluar ti Jepang geus kaluar ti India dibuat urang ge moal nyaho nu makena saha tuh nu makena SBY nyana geus kikieuan bae oh ini cenah dari kali gitu bohong nyana makan bagus nu susah bae gembung makan nu jore atuh komo nyana nu sugih mu saya mah cenah sederhana cak Jokowi teh podol serok nu susah gembung makan nu jore atuh komo nyana eta mah cenah nyana make nu susah bae ka urang bebejana emang nyana ngaji di mana nu ahli tasawuf yang mungkin make nu jore atuh kitu bae sih ukuranana cenah nyana mah make nu jore bae aing mah wani aing ka ditu deuleuh ku aing deuleukeun bajuna nomor sabaraha hargana kiai bae nu tasawuf embungeun make nu 100 200 eta kiai mun boga mah kabeh ge hayang anu harurung harerang mun boga mah saking ge ngaji kok nu teu ngaji Jokowi irah mondokna nya teu kacaritakeun santren jajana mah eta mah ka urang bae kos kitu leugeuh ge engke korupsi deui bae atuh lamun nyana bener-bener make nu jore bae mah moal korupsi atuh ku ari ge menteri-menteri geus disadiakeun kieu eta teh jangan ladang korupsi ye mah kumaha ieu mah pada urangna bae lah ngomong sia masuk aju kitu ya kemana yang ngaji lahum min jahannam mihadu wa min fawqihim mughawwas sakumaha di dunia namanehanana ti hotel ka hotel tinu mewah ka nu mewah tinu megah ka nu megah carita
eta ge kudu dihandapna mah make spring bed lagi lain anu sakumaha biasa aya nu aya cayan aya nu dikompa aya nu ambul-ambulan di mana asup kadinya teu kadeulean jelema panai urang mah asup kadinya hudang nyeri awak atuh pan kasurnya nama lain disetel kasurnya nama oh ieu teh panas tiiskeun oh ieu teh tiis panaskeun Masya Allah geus ciptakeun sorga di alam dunia jelema nu saruk iman nu mantap ketika jadi gubernur embung eureun tina kagubernuran ketika jadi menteri janjina mah ngan sapriode deung tapi naik deui bae ketika jadi presiden mah komo nomor hiji aya nu sapriode doang ngajueureun moal aya mun bisa mah kuari ge SB minta tanda tangan masyarakat hayang jadi presiden deui ku sabab lawan ieu ngeunaheun jasa HS-na ge mantap emang urang gitu HS Eng di mana ya? Wah, itu kasur tuh. Ngeunaheun, beuh udang nyeri. Urang dikitu-kitu ngebul kasur. Majikan ngomong, emang sare didinya, oh, bung, saya 2 tahun mah tadi poe, cek jeung teh paingan, teu teas jasa nyeri awak ieu. Bareng di deuleu tumbi lama lulu. Aduh, budak tumbi geus incuan di dinya. Kaselangat. Tebata kurang batu paege atuh sabodo lah Gusti. Tapi deulekeun bupati, deuleu gubernur, deuleu presiden. Nu mantaknya ngeunaheun jasa teh ngomong ka rakyat bah pusing saya mikirin rakyat teh podo sero. Lamun nya ge pusing, sapreda tuh gantian jeung saya jante. Berarti kan di balik pusing aya naon? Kitu bae sih hese-hese. Wah, cenah kieu lain kos kitu, kumaha? Emang kos kitu. Makar carita kangenahan dunia. Oh, boga imah di anu boga. Wih, di ngeunah-ngeunah. Keur carita sare di handap amparanna nanggeus sese nyarita keuna di luhur selimut nanggeus luar biasa di neraka ge sarua. Penghormatan Gusti Allah terhadap kafirin, penghormatan Gusti Allah terhadap musyrikin, penghormatan Gusti Allah terhadap munafikin, penghormatan Gusti Allah terhadap jelema-jelema nu maksiat di nerakakeun dibere penghormatan kumaha di nerakana lahum min jahannama mihadun tetap ka ahli neraka di neraka jahanam teh aya permadani amparan firas wa min fawqihim ghawash di luhurna aya selimut jang nutupannyana. Aduh indah jasa. Masya Allah. Cuman ciptaan Gusti Allah teh horenganan amparan jeung selimut teh minan nau. Sono. Aduh tempatna seuneu amparanana seuneu horenganan seliput ge seuneu. Berarti nyana make selimut seuneu dikitu-kitu ge ulah pake cak malaikat ieu selimut. Ayo teu kudu make selimut, bintu pake bae penghormatan. Deuk kumaha coba ayo. Dihandap kasur pake bae, kasur tina seuneu mangkani. Moal ieu mah make pake cak malaikat malih. Pake sia ulah teu dipake. Oh, disentak ku malaikat. Penghormatan sia pake. Waktu dihandap di amparan di luhur di selimutan make seuneu atau ambal aya awak. Diborogon ku seuneu teu meunang henteu sebab lamun henteu make selimut nyana terlalu laluasa tapi kan di selimutan makan make seuneu ngeunaheun haneut Masya Allah di amparan make seuneu di luhur make selimut seuneu tempatna ge seuneu nah iyalah wa kadzalika najzil zalimin. Itulah Gusti Allah mere siksaan mere babalas ka jelema-jelema anu henteu iman kana ayat-ayat yakni ngabohongkeun kana ayat Allah istikbar takabur sombong ya tedek make kana aturan-aturan Allah diasupkeun ka neraka jahanam dihandap di amparan seuneu di luhur make selimut seuneu ditah dipake bae wa kadzalika kitulah najzil zalimin kaulah nu agung ngabales ka jelema-jelema nu buang kawarah zalim waktu di dunia kumaha lamun jelema nu iman cara urang engke di akhiratna kumaha nu tadi dibukakeun pan urang malawang teh langit ka hiji geus dipapag langit kadua dipapag langit katilu dipapag lantaran kaambeun ku malaikat pan malaikat mah ngambe ku ari ge
kaambean malaikat teh kana roh urang teh kaambe. Urang lamun sering zikir, urang lamun sering maca sholawat, urang lamun sering tadarruk ka Gusti Allah kaambe ku malaikat. Seungit. Kaambean malaikat mah seungit lantaran malaikat mah teu dahar teu nginum teu sare aambeana zikir. Ngambean ka Haji Penti. Rada bentek ceuk. Diambean ku malaikat hangru. Diambean ku malaikat teh. Nu sholawat, nu zikir, seungit. Mantap begitu datang ka langit ka hiji. Geus dipapag ku malaikat ambean nya geus lain deui seungit. Model kos kieu anu titah langsung ka luhur. Langit kadua model kos kieu anu titah langsung ka luhur. Nah, engke kumaha ieu ka dituna? Wallazina amanu wallahu alam bissawab.